마다 음식을 Biasa tenang naon? Tenang. Oh, mohon siap-siap. Mun aya punten pisan. Di mana ya? Ai da mama di dieu di pabrik. Ari asli mah pita asih. Mohon. Nuhun, Nak. Kang haturun, Cang. Haus ieu pemandangan tinggal. Panas euy. Mohon, heeh panas. Karena menuturkan mana weh. Menuturkan dedinya weh. Oh, kadinya weh. Sing labuh tak ini. Assalamualaikum. Cabe. Om sing wadah mesti segera. Siapkan katelna. Keras kira dia. Minyak. Harum pisan. Kangkungna asupkeun. Kolot kenapa mah euy? Mangala daun angkol nu ngaranna angkol.
cayan saat itu. Napung. Bumbuan. Mana bumbu itu tadi tuh? Oh ya. Atau man. Gulaan. Hayang mong di. Hayang mong. Wah, orang star. Semekal sangu ya tadi. Bener mal dahar? Mal. Ya star dah. Duh, kulen ya sangu nagi di. Tinggal ya tadi mau kabitanya tuh. Wah, sok. Ah, sok iya lah, weh. Sok. Seger ya mah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lada seger. Mun aya kerupuk euy seger euy. Poho teu meuli. Panas euy. Wow. Saya nak eh. Sangwan. Abak. Oh, kayak pedang. Dok. Pedas sambal. Untung sih mangna bagernya. Heeh. So kue angol cenah saung anu mana wae oge. Ngalah mantap. Buuk dia euy. Tukang sangu teh kumaha ieu teh? Hah? Tukang sangu teh kumaha? Oh. Jadi kangkung nanti ulah asap teh nian. Asap matang. Ya matang meh nyakrek. Ada euy. Ah. Seger kieu.
misanggil bahas soda. Minum heula tuh, minum heula. Lada asin nanti. Pak Kabita, nggak sahar. Coba ya. Coba. Rep genian alhamdulillah kulantaran tuh sep jabat tos wareg geus siang oge tarah jumatan tos solanya yuk